Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Oke, thank you. Subscribe moal sia. Lamun moal, aing anu subscribe yo. Duri duri dam dam duri duri dam duri duri dam dam duri duri dam. Ci, 01 bagus, lumayan ta jeung lebaran. Cocok lah. Ingat, mengambil milik orang lain adalah dosa besar. Ci, suara naon ta? Bertobatlah, bertobatlah. Lah bodo amat lah. Ci, naon deui eta? Rezeki anak soleh bener. Cocok lah. Ci baju celana mantu mah hihi dadi mah lebaran ih rezeki anak soleh. Ih, mantap. Alhamdulillah, hati tenang kalau habis sholat. Duh, sendal aing ka mana ya? Perasaan aing tadi neuden di dieu. Mana hiji-hijina jeung lebaran. Leungit deui. Duh, aing carekan bapak aing ieu mah duh. Baru ah. Aing ka mana yeuh? Saan Ih, mana hiji-hijina eta baju. Jelema deui di dieu. Wah, si Emon tuh. Nyana mun nyokot sendal aing. Aduh mah, baju kula leungitna jeung celana mana hiji-hijina. Aduh. Mon, si nyokot sendal aing ya? Sia naonan ge, main nuduh-nuduh bae. Sendal aing hiji-hijina anyar euweuh. Puguh aing ge kaleungitan barang, baju aing jeung celana leungit. Aduh, kumaha tuh? Itu teu nyaho, mau jadi lebaran ieu mah. Justru ya aduh. Ayo, aing mah beja ka aingna lah. Mana eta hiji-hijina, Aduh, eta ge hiji-hijina aing. Harum jadah nu maling tah. Alhamdulillah. Masih ketemu lebaran. Itu Semarang ayo. Salat Id lah. Gila tuh saat Id teh. Aduh, ini si Salim kemana tumben ye? Biasanya saya. Ih, baragus sih baju gua. Salam. Salam. Ampra. Oh, ayo tuh ya. Ampura, ampura, ampura. Ada bae semon. Murah ya udah. Bete. Pernah aing masuk malingan ieu bete. Oh, siap udah dede eta. Itu si Lim. Udah dedenya. Ya kelapa batur. Ya ganteng pakai samping mah ya kieu ya. Setahun sekali mah. Gopal ganteng, gopal ganteng, gopal ganteng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ci, ganteng hati ya. Ganteng malah ieu anak Pak RT. Anyar kabeh dulu. Nopo lain ye. Oh, yo i. Ieu mah sendal asa kenal ya. Ieu mah sendal aing nu leungit kamari di masjid. Naon sih? Beneran ieu mah sendal Baju aing. aing ya kayaknya ieu. Ini kemarin yang itu masjid. Ieu sendal aing nih mon sarua mon. Shit, parah banget sih ya baju aing cowok-cowok bae. Aing nang meuli. Wah, parah sih nopo euy. Wah. Geus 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 geus. Ulah ribut ya naon yuk. Ieu teh eta sendal kula tah dipaling kunyana tah. Jeung baju pula ye, jeung celana. Cing. Nang meuli. Geus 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 urang-urang ditanya lalaunan be coba. Bener sih Nopal sih nu nyokot. Itu urang mah nang meuli jeung Salim. Salim. Heeh. Weh, jadi sia biar kerokna. Ampun RT. Aduh. Berarti nyaho. Eta baju si Mon jeung si Abai. Ulah kitu sia najan sia nyaho ge pamali. Oh, pamali mah. Sekarang lebaran geus nyeun masalah bae. Geus minta maaf tuh kakabehan. Oh, tuh ampura kabehannya. Jadi, oh, sekarang lebaran geus nyeun masalah sih. Oh. Oh, diampura. Tapi minal aidin wal faizin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La Rumah sendal. Iya, sendal. Jadi siap yang kerok mah. Dulu teh nyaho Pak RT, bawa eta baju si Mun jeung si Jaji. Ya Allah. Action. Ngomong atuh. Kan waktu ya waktu. Roll. Ngomong nyidu teh nyidu kebal di pohon. Roll. Action.